tahun ka tahun teu karasa ternyata urang geus datang deui ka bulan Sya'ban anu mulia. Bulan Sya'ban teh cek urang lembur mah bulan ruah. Sebab urang sok ngaarwah-arwah. Bulan anu mulia cek Kangjeng Nabi, fadlu Sya'ban ala sairi syuhur ka fadli ala sairil anbiya. Keunggulan bulan Sya'ban terhadap bulan-bulan anu lain ngelehkeunana bandinganana seperti ngunggulan kula ka sakabeh para nabi. Lain letik-letik unggul bulan Sya'ban. Mantap kurang digunakan pakai nonton main bola, pakai nonton TV. Ku unggulna bulan atuh engke catatan-catatan maksiatna ge unggul. Mudah-mudahan nu ngunggulkeun maksiatna dipanjangkeun umur. Mudah-mudahan oh nu amin heran aing mah. Jameureun maksiat kabeh. Panjangkeun umur mudah-mudahan. Asa-asa amin ge. Maksudnya supaya bisa berbakti tobat ka Gusti Allah Subhanahu. Jauh amat jeung Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi mah di bulan-bulan nu lain teu pernah full puasa. Tapi di bulan Sya'ban mah full puasana di tanggal 1 nyambung datang ka Ramadan. Ieu ku unggulna bulan Sya'ban. Malah wa fadlu Ramadan ala sairi syuhur ka fadlillah ala ibadihi, hese bandinganana teh mah. Keutamaan bulan Ramadan terhadap bulan-bulan nu lain lir teu beda jeung unggulna Allah ngunggulan terhadap hamba. Oh, ukuran teh mah. Ieu mah keur carita bulan Sya'ban bae sakitu luar biasa. Nah, mun Kangjeng mah menghormati jeung ngamuliakeun bulan Sya'ban nu unggul eta dipake puasa, urang mah berleha-leha. Dibejaan ku dibejaan anu komo mun henteu. Tuh bulan Sya'ban teh lain leutik-leutik bulan. Pohara unggulna di bulan Sya'ban. Tak cek Kangjeng Nabi nu diriwayatkeun ti Yahya bin Mu'az annahu qala inna fi Sya'bana khamsata harufin, sanyana lafaz Sya'ban eta aya 5 hurufna, hiji sin, 2 ain, 3 ba, 4 alif, 5 nun. Hiji-hijina ngandung harti sin ieu ngandung harti asy-syaraf was-syafa'ah, mulia jeung tutulung. Pohara bulan Sya'ban bulan nu mulia jeung bulan nu pinuh nulungan ka hamba. Kadua ain, ain eta al-izzat wal karamah, mulia anu luar biasa. Tilu ba al-birr nuduhkeun kana bagus, 4 alif nuduhkeun kana ulfah, aring layeut dedeuh nyaah, wa binun nuna eta nuduhkeun kana nur cahaya. Masya Allah, mantap. Rajab li tathhiril badan, Sya'ban li tathhiril qalbi, wa Ramadan li tathhirir ruh. Bulan Rajab pikeun ngebersihan awak zahir. Bulan Sya'ban pikeun ngebersihan qalbu hate. Bulan Ramadan jang ngebersihan ruh. Mun Rajabna diberesan zahirna, bulan Sya'ban diberesan qalbuna, bulan Ramadan dirapihan ruhna, bulan puasa hiber, bulan Syawal hiber. Apak-apakan geus pokona. Urang mah kedot jasa ieu teu bulan naon, teu bulan naon kieu bae. Eueuh pisan tertarikna kunu ku bulan-bulan unggul. Tah di bulan Sya'ban ieu aya nisfu Sya'ban. Nisfu Sya'ban eta aya anu makekeun nisful awal malam 15, aya nu makekeun nisful akhir malam 16. Urang rata-rata makekeun nisful awal, jadi malam tanggal 15. Lamun urang nanggalkeun rewahna Salasa, berarti Salasa, Salasa, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, malam Salasa. Sakuari Minggu ta isuk Senin, ta malam Salasa ngaranna nisful awal tanggal 15. Eta nisfuna malam Salasa. Sakali deui aki-aki mah osok ngalaweung. Nini-nini ngajina osok culak cileuk ka kutang. Kitu geus nini-nini. Dengekeun ku ceuli ngajina. Ulah ngawuduk bae atuh. Jadi malam tanggal 15 na Senin malam Salasa. Kangjeng Nabi man ahya lailatal idain wa lailatan nisfi min Sya'ban lam yamut qalbuhu hina tamutul qulub. Saha jelema anu ngahirup-hirup maleman lebaran Idul Fitri, Idul Adha, jeung maleman nisfu Sya'ban. Ye tanggal 15 na malam Salasa diramekeun ku urang dihirup-hirup. Dihirup-hirup teh kumaha maksudna diramekeun pake taqarrub ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala, pake ibadah malam Salasa teh. Ta eta engke balukarna lam yamut qalbu moal paeh hatena hina tamutul qulub, waktu hate-hate nu sejen malalodar nya nama hirup bae. Ngahirupkeun ngarame-rame malam nisfu Sa'ban ku ibadah ka Gusti Allah, hatena bakal hirup, hatena bakal caang jasa pan ieu hese ge ngahirupkeun hate. Sebab paeh mah cek ki soleh ge riweuh, mobil paeh atuh. Mun kitu berkona paeh atuh musru. Urang boga pamajikan geulis paeh atuh embung urang nangkeupna ge. Embung kajen geulis sakumaha ge paeh lantaran. Nu paling repot, nu paling repot urang kakarek ge kawin 2 bulan 3 bulan, ieu ieu paeh. Belum dongkrak antrik na paeh. Cek pamajikan kasep tinggal kasep, sugih tinggal sugih, teu perlu kasep pokona mah penting etana teger. Paeh etana teu berarti. Eta lamun geus paeh mah bahaya nu paling bahaya mah sebenarna mah paeh hate. Paeh hate mah teu meunang neuleus sendal bagus. Lamun ngaji teh ka dieu geus lain naon nu dideuleunna sendal mana ieu nu ku aing disikat eta paeh hatena teh. Paeh tah nu kos kitu teh paeh tah. Atawa dedeleuan bae mana irang dangora ieu. Paeh teh teh hatena teh. Paeh. Aya hiji urang Cikupa nu kitu. Paeh teh teh hatena. Ngajina neuleuan rangda bae. Paeh teh teh hatena. Eta paeh hate teh hese luar biasa. Geus dibejan kredit haram lantaran teu hirup hatena malah nambah deui. Kamari maka karat ngredit Mio, kuari geus mulai nek ngredit Avanza. Paeh tah hatena. Paeh eta pas kitu. Coba ge geura paeh jana mun henteu digencet di kuburanana. Ulah main-main. Tetep paeh hate teh kos kitu teh teu ngadenge ka aturan-aturan Gusti Allah. Paeh ngaranna hate. Titahna ulah nonton TV. Wow, dijual nih itu. Meuli deui nu gede atuh kuari. Modar ka PHT da kos. Paeh ka PHT. Ini jelas mah kula mah tuh keur ngahiji nu pararae ieu mah. Keur diriung-riung ku nu paeh mah. Ya nu teu boga TV ja kabeh nu 5 nu 6 TV teh. Jadi Pak kula mah kuari keur diriung-riung jeung nu modar bae. Paeh hate. Saya yang hirup hate teh emang kumaha kitu masyaallah. Resep kana dunia paeh eta teh hate. Resep kana dunia teh paeh eta teh hate. Teu resep kana ibadah paeh tuh kitu hate. Jalamun nu hirup hatena mah teu resepeun kana dunia teh, resepna ka nu nyieun dunia Allah Subhanahu wa ta'ala. Per jam, per menit, per detik teh hanya Allah anu diingetna ta eta teh hirup hate. Urang mah boro-boro di luar salat, di jero salat teu inget kata ka Gusti Allah na teu inget. Ngahayal urang mah keur salat eta jadi ngeunaheun nikmat, ngahayal teh ngeunaheun. Hiji kanikmatan bae geus pokona salat teh ngahayal. Masya Allah, nu leungit eta sok kapanggihna di jero salat. Eta pan ku bego-bego ada urang salat eta kos kitu. Paeh teh ngaranna. Tah, ieu aya obat ya kebenaran ieu obat ti Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, obat supaya ulah paeh hate teh ka dunia, ulah pati resep, ka maksiat ulah pati resep, komo total eureun urang teh ka ahli-ahli Allah supaya resep, kebelah dituna resep urang ngalaksanakeun ibadah teh hirup hate supaya ulah paeh hate. Malam Salasa urang ramekeun ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Sanajan ku Amin Rais mah ieu dibid'ahkeun. Kajeun amin-amin urang-urang. Antepkeun geus pokona. Urang mah urang nya namanya. Lamun nya nanyakeun dari mana tuh dalilnya? Nih, perep nih. Tahu nih perep. Cek Amin teh emang perep apa? Ini. Kalau kena hidung lu nih. Nggak jawab lagi tuh amat cek Amin teh. Siapa dijawab make dalil ge tetep bae kudu make perep siapa. Iya Muhammadiyah, Muhammadiyah, Persis, PKS, bangsa nu itu teu pararugu ambalaya kuari di urang tak sing hade, sing hade. Sing hade milih guru, sing hade milih babaturan, milih rekan lantaran besi tepa. Tepa teh lain kurap bae. Eta isme Amin Rais tepa bahaya. Acak-acakan. Kiblat jadi ngidul kuari eta. Eta gara-gara tepa anta kos kitu. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Gade. Kumaha kiai eta ngaramekeunana ulah hese-hese. Salat maghrib, mantas salat maghrib, salat awabin, mantas salat awabin, salat 20 rakaat, mantas salat isya, urang salat isya, mantas salat isya ba'diyah isya, tas ba'diyah isya, salat 100 rakaat. Dibere salat mambo. Tilok burung. Ngap jasa. Aya deui nu salat ba'da isya terus datang ka subuh. Tah mah beuki abo tah mah. Ngan ulah. Ulah teh kitu teh ulah. Kecuali jelema-jelema khusus. Nu dibere wirid ku guru najang nyana bae. Biasana ahli-ahli thariqah nu kos kitu aya salat-salat khusus di malam nisfu Sya'ban. Jang nyana doang. Urang mah urang sakali deui ulah make salat-salat kos kitu. Jumlahna bakalna minimal 100 rakaat mun jeung bangsana deui sok diberjamaahkeun. Ahli-ahli suluk osok ngaberjamaahkeun jeung bangsana deui. Urang mah sakali deui ulah mun di lembur aya nu salat nisfu Sya'ban urang ulah milu. Ngan ngan atuh urang kitu naon ngaranna ngalarang atuh ulah sabodohnya ngan urang mah ulah milu. Sakali deui urang mah ulah ha kabeneran. Beneran emang embung diulah atuh geus pas jasa sama. Ah. Masya Allah. Ulah. Ya. Lantaran eta mah khusus geus jang urang mah nu jang umum, nu jang umum. Ieu lain deui. Lantaran sanajan dibikeun secara umum ge urang mah moal kuat. Moal kuat malam Salasa salat bareng 100 rakaat isukan, isukan rumah sakit umum pinuh. Kunaon ieu? Salat keur peuting. Jadi ieu balukarna ieu teu bari saleumpang kabeh. Ditaku saja, ditaku Ki Uci. Waduh, ieu sambarangan bae teh Ki Uci. Nini nini papisak. Aki-aki geus pokona teu bari saleumpang wae geus pokona mah. Mantak ku Kangjeng Nabi diatur jang saha ieu salat, jang potongan mana. Hei bangsa potongan tukang nonton TV mah ulah. Ulah we kajian kumaha ge geus. Ambalaya engke, hulu di mana, awak di mana. Ulah tuh lantaran da salat urang teu khusyuk mantak diulah. Khusus khusus merena. Tah jang urang mah ulah. Sakali deui di lembur sanajan eta kiaina gede, ustadna hebat, udang-udangna ge sagede bakul. Nyana ngajakan salat nisfu Sa'ban ulah. Mun ditanya pan sia teu milu aing mah dilarang. Emang hukumna kumaha aing mah teu nyaho hukum. Teu nyaho bae cak kiai ulah-ulah bae geus. Sakitu bae geus. Da sanajan dibejaan hukum lagi atuh ngaji henteu naon henteu. Aca kitab tilok naon tilok tapi lah sakola sanawiyah. Geus moal nyaho naon oh kitu bae. Hartina ulah sambarangan yen salat mah. Lantaran salat mah kudu meunang ti Gusti Allah atawa ti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ieu mah ciptaan salat ieu mah ti ba'dul arifin. Geus nurunkeunana ka ba'dul arifin deui, teu meunang secara umum. Besi ieu mah aya nu ngainstruksikeun salat ulah lobat sedekah. Geus urang mah ulah ngini. Ulah hukum nabi dah. Teu bagus. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu qol, saur Abi Hurairah qala alaihi salatu wassalam atani Jibril lailatan nisfi min Sya'ban. Maleman nisfu Sa'ban kaula kasumpingan malaikat Jibril. Masyaallah Kangjeng mah katatamuanana ku malaikat Jibril. Urang mah katatamuan teh ku calo. Katatamuan teh ku tukang ngadu koto. Main gaple. Tetamu urang mah nu kos kadar itu tetamu urang. Paling banter lurah. Camat. Emang eta katatamuan ku camat emang kumaha gitu teu bagus. Teu bagus. Sebab lain ahli ibadah nya mah ahli SPPT. Teu bagus. Besi aya kiai, besi aya ustad, katatamuan ku bupati, katatamuan ku menteri, katatamuan ku camat jeung ku lurah bunga, eta rusak atena si kiai. Rusak paeh eta atena. Sebab eueuh nu dipakah ku nyana iwati kebanggaan jeung dunia. Ah, ajur sama kiai kos kitu, tinggal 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 lepekna doang. Teu bagus mun katatamuan ku bangsa wali. Emang aya atuh aya wali nikah. Mitoha berarti. Katatamuan ku ulama ahli ibadah tapi lain ahli proposal. Katatamuan ku bangsa kokolot nu bener-bener geus alim ahli ibadah. Tah eta cek pandangan mata mahina tapi cek pandangan Gusti Allah mah luar biasa. Saha nu nyaho kiai eta bisa nepaan zikirna, taqarrubna, deuheusna. Saha nu nyaho eta kokolot bisa nepaan tiisna. Urang katatamuan ku bupati mah hareudang. Katatamuan ku menteri hareudang, katatamuan ku gitu camat hareudang. Tiis teh eta kadeuleuna doang, ngamplop jada 500, 1 juta, 2 juta. Dunia keneh urusan. Komo mun teu ngamplop mah ngagerneng we sial teh camat. Datang ongko mereh henteu goblok teh camat. Tungtungna mah ti tajong beta camat di goblok-goblok. Sakali deui teu bagus hate urang kut mun katatamuan ku lain ahli Allah, bungah teu bagus. Eta teh perlu dikoreksi teh kos kitu. Tah Kangjeng Nabi mah maleman nisfu Sa'ban katatamuanana ku malaikat Jibril alaihi. Masya Allah. Mudah-mudahan urang kabehan ge dicepetkeun ye ngan kula mah ulah wakah heulanan. Mudah-mudahan dicepetkeun katatamuan ku malakal maut. Kayak bakal terakhir orang bakal katatamuan ku malakal maut. Sing ade teman. Malaikat pamungkas teman. Kos kumaha cenah kiai malaikat tergantung amal urang. Lamun amal urang bagus datang na kasep, lamun anu kasep sing ade. Mun amal urang jore bangsa ngeridit nonton TV bangsa hideung malaikat. Tak sing ade bisa anu hideung. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Malaikat sia nya. Hah? Hideung sia. Insyaallah. Tah kata tamuan ku malaikat Jibril alaihi. Cek malaikat Jibril, ya Muhammad, hadhihi lailatun tuftahu fiha abwabus samai wa abwabur rahmah. Ye, ayeuna teh maleman dibukakeun lawang langit seluruhna jeung lawang-lawang rahmat ku Gusti Allah dibukakeun. Masya Allah. 300 rahmat hiji nu dikumandangkeun di dunia, 290 jaga jang di akhirat. Hiji bae oge kuari indung nyaah ka anak, anak nyaah ka indung, luhur atasan nyaah ka bawahan, bawahan nyaah ka atasan. Sanajan kuari mah ieu luluhur teu nyaahan ka rakyat, ja buktina jalan teu dibangun-bangun. Aya bae meureun karunya mah saeutik nya ka pamajikan mah meureun karunya, ka anak nama karunya, sanajan ka rakyat nama teu karunya. Bagi-bagi bae meureun nya nama. Ngan saukur saceuhil meureun boga karunya. Tah ieu teh hiji teh be luar biasa maung bae teu daek ngadahar anak. Mau sakitu galakna anakna teu didahar. Tapi pejabat kuari nyepakan rakyat. Nyaahna geus eueuh. Tapi di dunia masih kene karasa kurang loba keneh kadeudeuh jeung kanya hiji masih keneh kurang teh oper-operan nyaah ti Gusti Allah. Omong ke di akhirat mah 290. Oh, nu mantap bangsa anu sok ngredit ke ka sorga. Sorga ku nyaahna Gusti Allah ka sorga. Alhamdulillahirabbil sanajan ngredit tetep ku nyaahna Allah 290 atuh teu kira-kira. Nah dicelomkeun heula ka neraka sagedeung lah sagedeung. Padu doang padu tah mah. Ulah datang ka teu ngarasakeun doang cenah sia mah. Seret atuh diangkat deui. Ya geheng mah geheng sih. Ya Allah. Tah malam ieu teh maleman dibukakeun lawang langit. Lawang-lawang langit jeung lawang-lawang rahmat. Fagum wa shalli warfa ra'saka wa yadayka ila sama. Udang, salat. Angkatkeun sirah jeung leungeun, dua leungeun. Munajat ka Gusti, menta. Harita Kangjeng Nabi langsung. Cuma nanya heula bagol. Bagul tu cek Kangjeng Nabi, ya Jibril, ma hadhihi lailah? Ai kitu malam naon ieu? Gola cek Kangjeng Nabi, hadhihi lailatun yuftahu fiha salatu mi'ati babin minar rahmah. Malam ieu maleman dibuka 300 lawang rahmat. Memantak Allah maleman nisfu Sya'ban, maleman nisfu Sya'ban, fayaghfirullahu ta'ala li jami'i man la yusyriku billahi syai'a. Allah bakal ngahampura ka sakabeh jelema anu teu musyrik ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahirabbil alamin. Urang mah teu kafir, urang mah teu musyrik, berarti kena panghampura Allah Subhanahu wa ta'ala. Ngan aya nu diistisna, illa man kana sahiran, kecuali sanajan nyana teu musyrik jadi tukang sihir, eta tetep bae teu dihampura ku Gusti Allah. Tukang sihir teu dihampura atawa nu nyihir teu dihampura ku Gusti Allah. Malam nisfu Saban can tobat can miceun sihirna teu ditarima. Teu dihampura. Au kahinan atawa dukun tukang taroh, tukang bade-bade. Nah ieu malam nisfu Saban teu miceun kana ilmu tarohna, ilmu badena eta teu dihampura ku Gusti Allah. Al musahinan nu teu dihampura di malaman nisfu Saban, sakitu dibukakeun pintu rahmat ku Gusti Allah tapi nyana mah tetep teu dirahmatan ku Gusti Allah. Ieu adalah jelema nu ngunek, ngunek. Teu bebasan hatena. Oh, mudmina khamrin. Teu ditarima ku Gusti Allah, yakni teu dihampura malaman nisfu Saban. Keur mejena gaul rahmat jeung magfirah nyana mah teu dibere. Saha jelema tukang mabok malam nisfu Saban can tobat can ninggalkeun mabok. Ieu bahaya ieu mah. Musirrun ala zina atawa tukang zina malam nisfu Saban can ninggalkeun zina. Nah, tetep bae nyana masih keneh ngalakukeun zina. Yakni can tobat, can nyabut, can ikhlas tina maksiatna. Ta eta malam nisfu Saban teu bisa kakenaan ku rahmat jeung magfirah Allah. Au akila riba atawa tukang ridit teu meunang magfirah Allah. Akila riba ieu siga lain lalawora. Lain lalawora Allah ngampura di malam nisfu Saban. Nurunkeun magfirah jeung rahmat gaur jelema kecuali nu musyrik, urang mah teu musyrik, ngan dikecualikeun asal jelema imanna teu ngadahar riba. Ya le teu ngagunakeun duit riba, teu ngalaksanakeun riba, teu nyakian riba, teu ngalaksanakeun kredit ta eta teu ngalaksanakeun bank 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 bank. Nah ieu meunang pangampura nu make duit bank teu tobat malam nisfu Saban, nu ngridit teu tobat malam nisfu Saban, teu beunang magfirah jeung rahmat Allah. Nutup magfirah Allah jeung rahmat. Eta ku benci-bencina Allah. Ku greget-gregetna kanu tadi dicaritakeun tukang sihir, tukang taro Allah gregeteun jasa. Jelema nu ngulek-ngulek Allah gregeteun jasa. Anu ngalanggengkeun terus-terusan minum arak mabok Allah keuheuleun pisan, termasuk anu terus-terusan zina ieu ge termasuk nu tukang ngalaksanakeun riba Allah keuheuleun pisan hingga digaulkeun magfirah jeung rahmat nya mah teu meunang. Teu meunang mah geus. Cenah itu mah kiai di itu mah janong kredit, kiai tinggal kiai jana neraka ge lain yang sasa jang kiai. Jang kiai malah mah nyana mun ngajakan nyana pamimpinna. Pokoknya tidak terkecuali akilar riba. Al aqal waliden atawa nu keuheul ka indung bapak, nu nyarekan indung bapak, anu teu hade jeung indung bapakna maleman nisfu Saban jana can tobat, can menta pangampura ka indung bapakna teu meunang magfirah jeung rahmat Allah. Insyaallah. Mana deui? Wanemam tukang adu domba. Zul wajhain ngabogaan dua beungeut. Beungeut nu ieu mah ka dieu nu kieu, beungeut nu jang ka dieu mah nu kieu. Beungeut nu jang menghadap ke atasan mah nu ieu. Beungeut jang menghadap ka bawahan mah nu ieu. Biasana ahli partai zul wajhain teh kos kieu. Ieu bangsa kiai-kiai Golkar bangsa zul wajhain nu karena. Komo pemimpin nama. Wah, cenah ulah Golkar bae meureun nu sajen sawaun. Sarua kabeh ge kos kitu kos kitu. Masya Allah. Masya Allah. Au qati'ar rahmi atawa nu megatkeun rahmi. Ka inden kitu na embung wauh jeung lanceuk, embung wauh jeung adi, lantaran boga masalah, embung wauh jeung mamang, embung wauh jeung ua, nyana embung wauh aing mah datang moal didatangan teu hayang. Mere moal dibere teu hayang aing mah putus rahmina moal dihampura ku Gusti Allah. Allah keuheuleun pisan ka jelema nu megatkeun rahmi. Fa inna haula'i la yughfaru lahum. Ieu nu tadi dicaritakeun moal beunang pangampura ti Gusti Allah hatta yatubu wa yatruku, sehingga tobat jeung ninggalkeun pagawean nu tadi. Masya Allah, lain lalagaan teh akilar riba hampir kabeh. Hampir kabeh kuari mah geus puguh perusahaan gede, pabrik misalnya, CP misalnya, PT. Ieu perusahaan wawarungan ge geus make duit riba rentek. Boro eta teu puguh teu karuh urang meuli kendaraan ge ngeridit sarua bae. Ulah main-main urang mumpung masih hirup keneh. Umur teu nyaho buah isuk buah pageto. Ulah kena-kena ngora gagah jeung sugih. Mentang-mentang urang ngarumpak aturan Gusti Allah saha nu nyaho can anggeus kreditan paeh. Naudzubillah summa naudzubillah min zalik. Ngeri luar biasa bagi jelema anu selalu dumadeus ka Gusti Allah, sieun bisi aya dosa-dosa kredit lain masalah leutik. Gede teh kos kitu. Lain masalah maksiat leutik nu ku urang geus teu dianggap teh. Maksiat nu lain lalagaan sebab tah aya nas Al-Qur'an. Nas tah lantaran ribana menyolok anu luar biasa. Ku urang kuari geus teu dianggap teh. Nginum arak mah ku urang teh di uyak ulah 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 luar biasa. Anak minum arak bagus teh orenganan bapakna ngadahar duit bank. Atuh sarua bae ngerebek kabehan. Nah ieu kurang coba hate urang supaya hirup malam nisfu Sya'ban urang taqarrub ka Gusti Allah, abeh mata hate urang dibere hirup sehingga urang bisa ningali kana jalan-jalan siratal mustaqim nu lurus. Ya Allah. Tuh kitu nya sing hade malah dina kitab Is'adur Rafiq mah aya huwa warada hadhihi lailata nisfi min Sya'ban. Tu tadi geus kawarid oge dina malam nisfu Sya'ban walillahi fiha utaqau minan nar bi'adadi syu'uri bani kalbi. Allah di malam nisfu Sya'ban, wah, triliunan jelema nu dimerdekakeun dina neraka. Alhamdulillahirabbil alamin. Utaqo atikun utaqo, aya ribuan jutaan triliunan jelema nu dimerdekakeun di neraka. Keluar. Cek Allah ke malaikat, keluar keluarkan, merdekakeun geus ulah di neraka bae. Bi adadi syu'uri bani kalbin, pohara luar biasa. Cuman Allah teu di malam nisfu Sya'ban teh tetep bae dikanarakakeun tah mah. Saha la yanzurullahu fiha ila musyrikin, hiji jelema musyrik malam nisfu Sya'ban sakitu agungna tetep nya nama dikerebekeun bae. Dua, wala ila musahir, jelema anu ngunek-ngunek eta geus sarua bae teu dicabut dina neraka. Wala ila qati'ir rahmin, jeung nu megatkeun rahmi komo komo datang ka indung bapa. Tambahna aya deui wala ila musabbil izari, jeung jelema nu ngagusur-gusur sampingna jubahna calanana datang ka ngangsar ka taneuh ta eta ge teu dihampura ku Gusti Allah malam nisfu Sya'ban masih anger keneh. Urang make samping, make jubah, make calana kudu luhureun mata kaki, luhureun mumuncangan. Tah, leluhureun. Cara PKS gitu tah. Ngan PKS mah luhur teuing nya nama sabitis. Tuh kitu nya wala ila aqil wala ila aqil liwalidayhi, jelema anu teu ade jeung indung bapa. Wala ila mudbini khamrin, jeung ngalanggengkeun minum arak teu meunang pangampura Allah Subhanahu wa ta'ala. Ramekeun malam nisfu Sya'ban kumaha atuh kiai? Geus bae urang mah diatur ku ba'dul arifin malam nisfu Sya'ban ba'da magrib ulah ngomong deui. Terus ba'da magrib maca Yasin 3 balik. Yasin pertama yang ibadah ka Gusti Allah Subhanahu no maca Yasin katilu minta umur panjang ka Gusti jang nambahan amal ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Cek kiai kiai kula mah teu bisa maca Yasin teh coba heula can iqra. Hese tang ngejah teh hese nyambung-nyambungkeun hese. Itu bisa kula maca Quran maca Yasin kudu kumaha tah? Aya mun teu bisa maca Yasin maca kulhu 210. Etik tah maca. Bismillahirrahmanirrahim. Asal aki-aki mah 210 ge olab asana mah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu 210 macana geus batur baca Yasin nyadang ge bareng diuk di dinya tapi nya nama maca qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, macana 210. Ke ngadoa bareng jeung pamimpinna ke maca deui ke bareng. Kiai je kula mah kulhu ge patek trok bae. Sia memang eueuh kabeuki meureun ieu. Patek trok bae cenah kiai mah maca kulhu ge. Lamun patek trok bae maca kulhu istighfar bae macana 10.000. 10.000 ya Allah ya Rabbi. Istighfar mah saya tinggal astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Hayang ada hayang rada panjang eta. Astagfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astagfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. 10.000. Kieu cangkel meureun teh mah. Emang sia mah kitu. Kajeun kumaha ge, hayang ulah ibadah tapi ka sorga kabadek wae kajeun kumaha. Kabadek. Aya nu paling sederhana mah paling sederhana maghrib, isya, subuh, malam nisfu Sa'ban berjamaah ngan ulah kurang ti 40-an. Maghrib berjamaah 40-an, isya berjamaah 40-an, subuh berjamaah obat puluhan. Eta bae nu ringan mah tah. Talora maghrib mah jeung isya rada bisa, subuh ya berat ya subuh. Subuh doang ya, Masya Allah. Eta geus eueuh deui, geus eueuh deui nu leuwih ringan cenah. Kiai nu leuwih ringan teh eta tampiling sia mah ku aing. Eueuh deui geus eueuh. Atuh leuwih kurang ti eta mah teu ngaramekeun malam nisfu atuh ngaranna teh mah biasa-biasa bae. Malam nisfu Saban kajeun teh kumaha ulah aya anu nyetel TV. Besi urang kena bebendu Allah. Geus bae pareuman geus TV di dinya mah. Anak ceurik tanaon geus sabodo teh. Sia mah emang osok anak bae ieu nu anak cenah hayang buku sia. Sok pakatatagedan anak bae anak. Eta geus malam nisfu Saban pareuman. Trek geus ulah aya. Anu kumaha geus ieu mah pokona mah maca maghrib berjamaah maca Yasin atawa nu teu bisa maca qul 210 atawa istighfar 10.000 terus sapenting 10.000 sakedeung istighfar astagfirullahalazim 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 sakedeung 10.000 teh eta nu mantak ngarasa wow can pernah eta jelema tah can pernah lamun geus pernah mah lah 10.000 mah sakedeung jasa astagfirullahalazim astagfirullahalazim astagfirullah komo lamun ditujukeun mah kuari 1.000 ka mata. Astagfirullahalazim wa atubu ilaihi astagfirullahalazim Gusti mata abdi ieu besi dula deuleu lain besi deui. Sing ngomong sangka kuari geus loba jasa dosa meureunah wa abdi deuk diistighfaran 1000 ieu malam nisfu Sa'ban keceuli Gusti ceuli abdi dedengean besi lain besi deui. Jaipongan malulu ya diceuli teh. Oh masyaallah keur ngorana tah nang ning nong nang ning nong nang ning nong ampura Gusti malam nisfu Sa'ban ya 1000 kaceuli ka irung Gusti Gusti aya aambeun lain aambeun pipi batur disedot. Astagfirullahalazim. Eta istighfaran 1000 irung terus sungut geus puguh sungut mah geus ah geus loba jasa tah mah geus gibah teh jeung sajabana sungut 1000 kemudian beuteung 1000 terus dubur 1000 kubul 1000 suku 1000 leungeun 1000 kemudian atuh ayeuna mah golbu ate 1000 geus bakalna 9000 tah tinggal 1000 deui jang ruh 1000 10.000 kabeh. Tuh, geus dihitungan ku urang 1000 1000 1000 1000 1000 1000 sakedeung teh istighfar teh sakedeung. Coba ge laksanakeun ge. Laksanakeun ge tas isa coba aing nutur kiai teh jasa sakedeung sila menang 1000 teh pegel ja. Masya Allah. Gitulah malam nisfu Sa'ban ramekeun ulah obrol-obrol nanaon isin Allah keur mukakeun pintu magfirah jeung rahmat urang masih keneh encan deket keneh bae jeung Allah sakitu keur diumbar ku Gusti Allah magfirah teh keur disebar urang masih keneh encan beuki keneh berugi amat. Masyaallah. Iyalah malam Salasa urang babarengan ngalaksanakeun ngaramekeun malam nisfu. Nu bagus cek almarhum Abah Kulama malam nisfu Sa'ban ulah sare. Mantak eta dibere wiridanana khusus mas 100 rakaat. Eta nu khususna atau urang istighfar 10.000 atau urang zikir geus ulah we ulah sare we geus tah malam nisfu Sa'ban. Besi ngantuk siapkeun ku urang balak bener. Eta mah tolol atuh ngaran. Beuh atuh mah make kos kitu mah 2 poe ge bal peuting ge atuh kuat. Piceun kos kada itu teh. Siapkeun tasbih atau Quran atau maca sholawat malam nisfu Sa'ban. Komo nu geus kolot mah besi teu kapanggih deui jeung nisfu Sa'ban ieu loba jasa panyakit ieu. Cing manis geus aya. Kemudian asam urat geus aya, ieu puyeng geus aya, ieu asana asana ieu mah asana moal kabawa teu kapanggih deui lah jeung malam nisfu Sa'ban. Geus gunakeun malam nisfu Sa'ban rame-ramekeun, ramekeun ulah sare. Sugan bae puyeng subuh beak. Nya sekali deui urang ramekeun ku ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Maca yasina dek berjamaah di masjid, di mushola, di majelis taklim mangga. Dek sorangan bae di imah, dek jeung keluarga bae mangga. Dek di masjid sorangan mushola mangga. Silahkan dek di mana bae nu kira-kira leuwih khusyuk, leuwih mantap ibadah ka Gusti Allah di mana.